Harunya pisan. Ya nu konslet. Ke meureun di dituna apal. Ai nayaga nayaga kumaha ajabna. Tah nayaga. Muhun tapi isin harewaskeun we. Harewaskeun we. Sok harewaskeun. Harewaskeun we ka Akang. Bejakeun. Ai tukang goong, ai peuting ieu teu nempo tukang goong euy. Moal kitu ka bawa palin mah. Ai tukang goong teh kumaha? Ajalna. Tah kumaha cenah? Alah si Ajang. Kumaha? Nabuh cina ka hiji tempat. Karungkup ku goong katinggaleun teu kabawa ka imah. Nepikeun ka didia sia di kuburna teh. Harunya tukang goong. Ke ai tukang bedug. Sok panasaran tukang bedug di dituna kumaha. Nah ai tukang bedug mah simpel geuning ai tukang bedug mah teu pira. Kaperod cenah. Kaperod kopi 10 renceng dina sukuna. Eta ajamna tukang bedug cenah. Teuing yeuh mah cek curig. Ayeuna bade muang. Muhun a. Tapi bener awewenya. Muhun. Tingali abdi wewesna oge tuh. Awewe euy. Kadiheula ning, kadiheula ning, kadiheula ning. Bonggawa saha sampean teh kaula keur ngeunah-ngeunah ngabalakakeun naon eusi hate kaula nah betik kusur dipuntang banting kaula Raden Gatotkaca kaula Raden Purabaya kaula cabang mantuka. Iya, nu katelah cabang mantuka teh. Ngadenge kaula saarimbi boga anak sampean. Kaula apal paman Praja Musti teh. Putra Panci dengan terang Paman Praja Musti tapi nah Paman Praja Musti sasauran siga sanes kaluaran ti pasantren saha anu dilecehkeun ku Paman Praja Musti teh saha anu dicecalah ku Paman Praja Musti teh Kanjeng Romo ku dewek Arya Werakudara mual saha deui numpela ka kolotna iwal ti turunanna kaula. Nagara Pringgandani bakal diancam kasalametanna kaula nu bakal jadi bibentingna paman. Hapunten sanes putra panjenengan wantun kasipat paman, sanes putra panjenengan pedang wang keleng ngalawan ka sepuh. Nanging pamadegan Paman Praja Musti parantos codeka pamadegan Paman Praja Musti teu tiasa dienteng ku Gatotkaca.
sanes piconten anu sae keur putra panjenengan. Hapunten putra panjenengan sanes wantun sakali deui hapunten. Kurang ajar Gatot Kaca haranira urang kapindo gawe. Wani marang aku urang wani dening apakon laneng aku laneng. Sine japira tutungkalan. Toya kemana kiri kemana? Toya kemana perang sada saring saudara. Kiri kemana? Perang sapucuk ing gunung. Singkil, pepenyit. Nah, wawalak teh. Hayang ngasaan. Turunan si Bima. Cadu mundur pangtrang lang karena jerkeun adik malam karena jerkeun adik malam singkil ke depan karena ludang maju binatang berjuangan di medan perang ngayunan musuh nu curang. Tega pati lali jiwa, lali jiwa, singkil tandang cangku tali wangda majune ing medan perang sadu mundur pangtrang bungang teneludeung teurira kurang ajar Gatot Kaca tampihan yang bangsat. Kurang aja yeah. Maju terus pantrang mundur kurang hayang siapa berjuang di medan perang. Udah sabar. Ngayonan musuh nu curang tega pang
gerak. Segapat kali jiwa berjuang di medan perang. Ngayonan musuh lu curang. Lep triang tanah laga. Kadu mundur pantrang mulang. Ternanjer ke keadilan. Ternanjer ke kurang ajar kawula can kateter jajaten hayang Purabaya. Berjuang di medan perang, ngayonan musuh nu curang. Mungkas beraja musti bangsat. Mual aya deui nu bakal kuat nadahan ilmu kaula beraja musti. Rasakeun matina sampean Purabaya kakot kacot. Kurang ajar rasakeun kasaktin kaula binasti kersaning hiang domampar. Iya. Barang Raden Gatotkaca katigang kasakten Braja Musti. Sapada harita Gatotkaca kapidara perlaya sapada harita. Braja Musti. Teu ingeun kana kaula
rasakeun bakal disapu ku kaula ku karendong cimde. Bakal kabawa ku angin taliwawang. Praja Musti rasakeun, rasakeun sampean. Raden Gatot Kaca di sipuku banyu kahuripan sakarita ngorejat irup deui. Lilir-liliria merwangun ngimpen saresak kedapan. Lilir-lilir ya merwangun ngimpen saresa kedapan. Ya kalinduran. Buat ibu. Putra panjenengan kawur ku paman Praja Musti. Ulah dilawan neka sepula. Lain bantrak-bantrakeun paman hidup si Praja Musti. Lain sanes tandingna. Hapunten ibu. Putra panjenengan moal nengwan tundi ka paman Praja Musti nenging. Putra panjenengan bakal miang ti nagara Pringgandani. Putra panjenengan hoyong ngagaduhan ajian sapertos paman Praja Musti. Anu sakali nengkel nyeta mateni. Kedah kamana, kedah kumaha, kedah kasaha putra panjenengan ngajung-jung. Salaresna aya deui hiji paman hidep teh. Paman hidep nyeta Praja Wisesa ayana di panglebur gangsa. Oh, geura jug-jug ku hidep. Geura jug-jug ku hidep. Gara nyabda guru ka paman Praja Wisesa. Ngan omat ibu mah omat dibaturan ku kakang Semar ku si Cepot Dawala si Gareng. Kedah disarengan kua Semar kumang Cepot kumang Dawala. Tutas dawuh rampung pengandika pamit. Memang umur tersangka bela no gencang nama lawang layuan masih ngiat nak kasep tersangka picung cucukan di kadu bunga lawang tunda lampah Naraden Gatot Kaca kacarios di panglebur gangsa Praja Wisesa kasumpingan ku Praja Denta, Praja Wikalpalan, Praja Lambatan. Sumbar-sumbar kamarikan wait sih. Adi-adi akan gerak kumpul hai. Thank you.
anu disebut perwira pahlawan pembela nusa satria andalan bangsa banteng bebenteng negara. Sono hai iya cinta tresna timbang umur kesangka belano genta anu disebut perwira pahlawan pembela berjuang di medan perang, di medan perang. Warga seni Padalangan meret contoh jeung atikan, hante ingkar di aturan, nunjang kana pangwang. Majengkeun mah seni kagungan kasenian tuturunan Sunda sawawa tahapan warga seni Padalangan meret contoh dajeng ati kacariosnya tadi panglebur gangsa Brajawisesa kasumpingan ingkang rayi Braja Denta Brajawi Kalpalan Braja Lambatan. Telami kasumpingan Raden Gatot Gaca Hoyong Sabda Guru Hoyong Sapertosnya eta Braja Musti sakali nenggel matin. Lajeng yup Raden Gatot Gaca sumping kapang lebur gangsa. Thank you.
sampean teh hae. Nepangkeun kaula Gatotkaca. Naon maksud jeung tujuan sampean? Kaula hoyong sapertos Brajamusti. Hoyong sapertos paman Brajamusti sakali neunggal mateni. Asal sanggup puasana hae. Asal bisa meulina. Kudu puasa 77 peuting bari jeung tanggah kana mata poe. Mangga sayogi kedah iraha ayeuna waktu anu hade. Ai sih. Di podaran sih. Catur lampah Raden Gatotkaca anu sabda guru ka Brajawisesa. Lajeng ninggal Raden Gatotkaca ka lebetan nyaeta tilu dewa. Salah sawiosna nyaeta dewa bajinga kiri, dewa tapak nenggala lan dewi sabda pangru. Saparantosna kalebetan tri dewa. Brajawisesa, Brajadenta, Brajawikalpalan, Brajalambatan. Nyaeta lumebet ka gua garbana Gatotkaca. Tunda lampahna Gatotkaca. Kacarios nyaeta Brajamusti anu disapu ku karembong cindekna Dewi Arimpi. Tiba maring lemah di kaputren Astinanya eta di caketen Dewi Panowati. Daya sanes di patamanan hadi lengleng. Nyaeta Brajamusti mangrupakeun Raden Arjuna. Sabab teu aya deui anu dipika cintaku Dewi Panowati iwal ti Dipati Arjuna. Brajamusti katarik ka Pati-pati kap. Asmara cintanya eta ka Dewi Panowati lajeng. Iyo selingkuhna Brajamusti memalihannya eta Arjuna memalihan jeung Dewi Panowati katohian ku para Kurawa. Dipentang ku cakra Dipati Karna leungit ilang wujudna Arjuna janggelek Brajamusti. Brajamustinya eta diudaku para Kurawa kasrandok sarang Raden Gatotkaca. Arimbi bangsat. Nah sampian hirup deui. Mangga keratipankeun pangadewasa paman Brajamusti teh. Kurang hajar hayeuh teangan latar dulu gapeakeun hanca sampian jenggong. Ajar sia Gatotkaca sabab ieu burang katibanan ajian Raden Gatotkaca Brajamusti leuleusak pada harita. Sakeun paman Brajamusti. Wah. Wah. Hayu
ampun kasih. Geningnya ditempokku mata batin kaula lain kosong awak sembendi. Aya tilu dewa, aya adik-adik kaula Brajawi Sesa, Braja Denta, Brajawi Kalpa, Braja Lambatan. Paman bakal ngancik sami karaga hidup. Lamun aya kararepet, sambat paman ngan umat kasih. Bawa paman kana jalan bener, bawa paman kana jalan caang. Buat kasih paman bakal lumabat ka gua kerabat. Ibu, Ibu Dewi Warahari, antos bu. Karyos nyata di peringgandani Dewi Arimbi sarang berata sena nujungan tos tapap nujungan tos nyata sabda guru na katot gada. Hasilnya
sabda guru ka paman Braja Wisesa. Hasil kanjeng ibu malah putra panjenengan sanes unggul kenging ilmu pangawruh tik paman Braja Musti nanging di paman Braja Denta Braja Wekalpa Braja Lambatan sarup paman Braja Musti melihan mah ayat tilu dewa nyaita dewa pacing akhiri dewa tapak nenggala sarang Dewi Sabta pangrungu parantos ngancik di warunga hidup. Aku baca aku bunga tot kue anakku sing ganteng dewe. Syukur, syukur bagja kamanjangan kasep Kang Kakang Semar. Gera syukuran Kang, bagiakeun anak kawula. Ih. Ujang. Sanaos bari jeung dagdeg dog oge. Ieu carios nyaeta panca braja nitis parantos nutung dugi kadil. Hapunten tina samudayaning kalalepatan da geuning ende mah tebih keneh kana sae na cacakan diajar kembang binetik keur anyar pamekar tutup lawang sigotaka merdeka.